Ya menigus haloreamnya sahur teh. Bararosan menu teh. Eta deui. Nya bakat pan. Urang kan puasa oge sabarabelas poe ya. 16 17 gitu. 16 asana mah. Oh, maklum atuh. Nyobaan geura masak nu sejen, nu can pernah dipasak beh. Rasana beda gitu bisi barosen. Atuh udah di warung na oge eta deui menu aneh ya. Nya. Nyiar gerayang teh menu aneh. Naon atuh nya? Mau mak sayang nyobaan ieu iwung paralon ya. Iwung paralon. Nya. Astagfirullahaladzim. Aya wae ieu. Lesinya Neng Peti Pera. Paralon mah teu aya iwungan henteu. Mak nya atuh ya awi oge aya sarua teuas. Tapi pon paralon mah sanes tumbuhan mah. Ya, awi soteh aya iwungannya tina leutik jadi gede. Paralon mapan henteu. Boa ya. Tanyakeun geura ka tukang material. Coba we aya. Isuk lah neangan urang neangan lah coba tanyakeun ka Haji Las. Ya wae ieu anjir Peti Pera ieu kahayangna. Ya, mau nyikat gigi batal teu puasa. Ya henteu atuh. Nu penting mah odolna we teu kateleg. Henteu eta oge odolna mah. Ngan sikatna we kaseglong. Innalillahi, sikat gigi kaseglong ku mamah. Eta kumaha caritana mah? Atuh da menik kareueut ya siga gulali. Warna pink deui. Please nya Neng Epita Mala. Najan eta anjir jiga nu karareueutnya jiga gulali warna pink. Anggerpan meureun heuras mah. Yah, eta dina patuangan moal cair mah moal sanes gulali sanes eta kumaha? Henteu da geus ngabijilkeun deui. Saekeun nya. Syukur atuh. Syukur. Lain naon ini kudu ka rumah sakit berenang can bijil mah. Wirang Epita Mala piraku anjir. Seglong sikat gigi. Ayah, kasur anyar urang ngaleungit. Ngaleungit kumaha ai mama? Ngaleungit we eueuh di kamar teh. Galak. Sok sing tenang heula mamahna sok. Tarik napas yang dalam. Tahan sebentar, keluarkan dari pantat. Nah. Sok ulah panik mamahna. Ya, ngadongengna lalaunan. Ayah teu ngarti ieu. Kumaha eta kasur bisa leungit kitu kumaha? Nyiapan mamah teh keur beberes di kamar. Nyeprean kasur anyar. Jol ngaleungit we kasurna teh eueuh. Leungit kumaha sih piraku ngaleungit? Da lain meuli kasur ajaib aya teh mah lain cing. Neri. Cing. Ai ieu naon ai mama? Pan ieu teh kasur sares. Mana kasur? Astagfirullahaladzim. Mah ieu teh kasur tinggal. Tuh. Kasur ieu teh. Kasur mah tinggal. Tuh. Kasur. Heunya ketutupan spray nih. Ngableungit cenah ya ampun teuing. Ya. Please nya mata oge nya Neng Rosalinda Hayamor. Rada dilirenan geura nya nuang tinta balakutak. Meh kana panangan beres. Nya henteu poe. Katinggal aya namanya kasur ieu teh. Kasur spring bed Japalen. Japalen Primera adalah salah satu produk bestseller saat ini. Keunggulan produk ini adalah nyaman untuk tulang belakang, bikin no worry buat sakit pinggang. Selain itu sangat adem karena menggunakan kain 3D dan pinggiran matras menggunakan foam attachment, menjadikannya kokoh, gagah, serta presisi. Bergaransi pegas selama 15 tahun. Jadi, kalau kalian mau mendapatkan pengalaman tidur yang super nyaman, pilih aja Javalen karena sudah terpercaya selama 20 tahun. Untuk mendapatkan produk Javalen, kalian bisa dapatkan di toko-toko mebel terdekat di kota kalian. Terus ini naon maksudnya? Plastik nanti dilaan. Apaan tetangga mah nyarahun boga kasur anyar. Teras mama oke. Pami bade ngagosip sarang tetanggi bade dina luhur kasurnya.
Asal rada lapar itu mah. Apa menu kita hari ini? Pindang deles, Wis mantap. tempe tahu, Cakep. oseng kangkung. Oseng kangkung deui wae aing mah. Nih kabosan mama oseng kangkung wae. Hari ayam meh heuras. Geras kumaha? Sok bodohnya. Geus buat bodoh ieu. Kapan kangkung teh mengandung zat besi, jadi karena awak nate heuras, moal leuleus. Sumohon. Paham aya oge. Kangkung mengandung zat besi. Ya. Tapi Pak Ai unggal dinten teuing mah atuh mah kana awak teh sok pararega. Bareurat kana awak mah seueur teuing zat besi mah. Nyanggus atuh mama neangan ke sayuran nu ngandung zat bajaringan. Mahiwal anger mahiwal. Please nya ieu Neng Rika Rapika. Teu aya sayuran anu mengandung zat bajaringan teu aya. Ya, dina aya oge mending ulah dipeser ya. Oke di imam ku aya jadi satria baja hitam. Bibi poe minggu ayeuna meureunnan saha Bi? Waktu saase ayeuna mah sibuk we pokona. Reka mana deh Bibi? Arek ke Amerika makan siang apal di. Anjir, makan siang ya geus di Amerika deui wae ya Bibi aing. Sosialita marah anjir. Lain eta aslina di Amerika anjir. Eta geus di booking heula eta rumah makan aku Bibi. Nya heueuh bibi mah keur mangkat we wungkul. Oh. Ai di ditu menuna di Amerika naon eta makan siang di Amerika teh. Komplit Naon? segala ge aya ieu nya. Aya kardok lunca, kardok biasa geuningan. Heeh. Aya asin, peda. Aya jengkol, aya peuteuy. Komplit pokona Kerupuk naon? dorok-dok geuningan. Jauh-jauh ke Amerika aja di dieu loba. Lain eta teh anu boga rumah makan teh eta teh orang Amerika eta teh. Heeh atuh nya urang dieu mah. Saha ngaranna? Ngaranna teh Odah Jubaidah alisnya. Nah, anjir juga urang dieu teh mah. Siga orang Ciamis eta mah anjir. Ayo berangkat Bibi ka itu jeung si Amang. Henteu asorangan lah. Si Amang teh diajak atuh karunya. Di imah balatak di bagianan kita ngore si Amang teh barala. Beus seuseun deui meuni pinu. Bener si Amang mah di imah sang milu. Asa lagi mah ngoret aja di imah nyeusehan cenah. Manehna mah ke Amerika. Ya wae ieu anjir ya. Gila jauh. Ya teu karasanya geus lebaran haji deui. Iraha. Ayeuna ari itu si Mas Fuad geus meulem daging. Ngaruh anjir sok bodor ya mah. Mah, si Mas Fuad eta meulem daging lain tina pembagian hewan kurban lain. Ya, pan si Mas Fuad mah urang Madura mah. Jauh keneh lebaran mah. Urang Madura mah unggah poe nya lebaran haji na teh. Lain kitu maksudna ye. Si Mas Fuad teh orang Madura nya berprofesi sebagai tukang sate Madura. Ya, jadi eta meulem sate manehna jang jualan mah. Jualan. Atuh padahal mah ku aya usulkeun ka DKM di dieu. Usulkeun naon? Unggah poe meh lebaran haji. Astagfirullahaladzim. Ya urang ngedahar daging unggah poe. Karaohan ya ampun teh. Siga nu karang ngedahar daging ai mah. Ya, dangukeun deui nya. Neng Rita Tila. Lamun lebaran unggal dinten ya bahaya. Komo wawas sapertos mama ieu nu baralong kieu lamun unggal dinten nuang daging doma eta lila-lila eta dina wawas anjir nyelap kanang doma nya ulah